Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun para saderek sadayana di mana wae ayana. Nepangkeun sim kuring pun Budi Suardiman, pupuh SMP Negeri 2 Garut, oge minangka pangaping MGMP Bahasa Sunda SMP MTS Kabupaten Garut. Dina danget ieu sim kuring sapara kanca ti tim MGMP Bahasa Sunda sejak ngaguar pangajaran bahasa Sunda anu dialpukahan ku MGMP kali Dinas Pendidikan Kabupaten Garut. Jajar anu baris dibahas dinten ayeuna nyaeta pangajaran bahasa Sunda kanggo kelas 8 anu ngawengku 4 kompetensi dasar. Kumaha pangajaranana, kumaha brak-brakanana, tangtos saderek tumaros supados langkung paos. Sumangga urang sakseni pidangan salajengna. Wilujeng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, patepang deui sareng pangajaran virtual sareng modul. Para siswa, dina panglawungan ayeuna urang baris diajar ngeunaan cara maca warta. Naon wae sangkan cara maca warta teh sae. Nyaeta nu kahiji artikulasi. Naon artikulasi teh? Nyaeta jentrena vokal, sora a i u e o na. Anu kadua lentong. Naon ari lentong teh? Turun naekna sora, handap luhurna sora. Anu katilu nyaeta tanda baca oge salian tinu tadi ku ibu disebat oge pasemon. Sareng gestur kedah diperhatoskeun. Naon ari pasemon teh? Nyaeta riuk pameunteuk. Riuk pameunteuk urang kedah somea sareng darehde. Gerak badan atanapi panangan. Aya nu disebat bisines, bisines mah aralit. Ari gestur mah rada arageung tina gerakanana. Boh pameunteuk, boh panangan, boh riuk soca. Para siswa sangkan hidep langkung maham kana cara maca warta nu hade, hidep tiasa ningal dina modul sarta migawe latihanana modul nomor 8.4.3.4. Mung sakitu pedaran dina panglawungan kaopat dinten ieu, mudah-mudahan hidep langkung maham kana naon rupi ngeunaan warta. Hidep sing sehat dina suasana Covid ayeuna, pihatur ditupungkas wae ku billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para saderek sadayana, sakitu anu kapihatur, mangga nyanggakeun, mudah-mudahan aya mangfaatna kanggo ngaguar atau kanggo mekarkeun bahasa Sunda warisan karun urang sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahasa Sunda Nanjung.